Sawatara Nunuman di Kabupaten Cianjur nyayaga jasa secara gratis piken meresihan masjid. Dina nasnesnya aksi sosial teh dilakonan sangkan masyarakat lewi tumanina nalika ngalakonan ibadah utamana dina bulan Ramadan ayena. Kawaski itu gerakan mesihan Masigid secara gratis anu di Tar ataskusaaiji komunitas Pemuda anuuka telah kawan uhwah di Kabupaten Cianjur anu nyiaga ke jasa Salon Masigi secara gratis Kersakumna masjid anu ayah di Kabupaten Cianjur tujuan Ana sangkan Masigi jadi Lewi bersih kukituna masyarakat Lewi Tumaninadinana ibadahna. Pang lantaran dina bulan Ramadan mah kegiatan ibadah di jero masjid teh lewi remen batan bulan-bulan samemena. Pang lantaran dina bulan Ramadan mah kegiatan ibadah di jero masjid teh lewi remen batan bulan-bulan sejena. Sakumna babagian masih dibersihan timimiti buruanana bagian jerona anu ngawengku ubin lalangit masih teka bagian tukang nahkawas jam bannceng tempat wudhu eta anggota salon Masjinte ges Boga kaparigilan turta prosedur bebersih anu bener samalah sawwatra anggotana nyeeta Boga pakasaaban salaku cleaning service di sekolah eta para nonomaante maraai alat-alat anu dibelitinanawagan pribadina serta dona Siiti masyarakat atau eta jasa salonon masjidte diadegen ke komunitas kawan uhwah saprak tilu tahun ka tukang lain ukur Dina bulan Romadhon eta para Nunantete saya gak Merchan masjiddinaaban waktu anggota eta komunitaskawawan Uukuwahteges aya 50 urang timang pirang kalangan tapi kaki wari eta komunitas kawan uhwate ges Merchan 50 masjiigid di Kabupaten Cianjur karena apalagi karena anak Ken mudalah gitu. banyak tenaganya masih banyak terus dilihat kita sering sholat ke masjid itu kan wc nya ya mohon maaf kadang agak kumuh gitu ya jadi kita inisiatif anak-anak itu daripada nongkrong gak jelas gitu awalnya itu ayolah kita bersihin masjid gitu bulan Ramadan dijadikan momentum piken jadi pribadi anu lebih hade kalawan cecepengan hirup nyata sahade hade manusia nyata anu manfaat kersasama. Heri Setiawan, Bandung TV.